Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, anu ku abdi dipihormat, para wargi, para sepuh kali anom, wabil khusus pangarsa Ustad Dodi anu ku Allah dimuliakeun. Abdi panginten salaku sahibul hajat, sahibul bait, ngahaturkeun nuhun ka bapak-bapak sadayana anu parantos ngaluangkeun waktosna sehingga tiasa hadir dina ieu waktos anu maksad sareng tujuan abdi ngulem ka bapak-bapak sadayana sejata syakur bin ni'am ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin kapersantanan ka abdi ku dititipan bumi ieu sok sanaos sakieu buktosna pidoana we ti bapak-bapak sadayana mugi-mugi ieu bumi dinten wasilah kana ningkatna ibadah abdi sakulawargi ka Allah. Oke, mugi-mugi ieu bumi diwuwuh ku rahmat magfirah oge kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Oge panginten abdi nyuhunkeun dihapunten boh bilih aya anu kirang saluyu sareng manah bapak-bapak sadayana dina tuangeun leuteuna atanapi dina nampina da kumaha Pak sakieu buktosna nyuhunkeun dimaklum nya Pak. Kanggo salajengna ku abdi dipasrahkeun ka Pak Ustad Dodi. Mangga Pak Ustad waktosna kehormatan disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum inna azabi lasyadid, al-ayah. Allahu a'lam bimuradih. Kapayunan kulawargi sahibul bait anu ku abdi dipihormat, oge bapak-bapak miwah para pemuda sadayana anu sami hadir dina ieu waktos. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa kempel ngariung di ieu bumi dina kaayaan sehat wal afiat insyaallah. Seja nyumponan kana pangulem ti Bapak Dede anu ngagaduhan maksad salah sawiosna tadi panginten atos didugikeun nyaeta sejata syakur bin ni'am ka Allah Subhanahu wa taala. Syukur ka Allah tina sadaya nikmat anu parantos dipasihkeun ku Allah kamantena salah sawiosna alhamdulillah. Bumi anu salami dibangun parantos rengse kalayan berkah salamet insyaallah sehingga tos tiasa dilinggihan. Atuh ku ayana kitu Pa Dede sakulawargi ngulem ka urang sadayana nyungkeun karna Allahna dorong doa ti para wargi sadayana pamugi ieu bumi tiasa janten wasilah kana turunan rahmat magfirah oge kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Kulawargi anu ngalebetanana mugi-mugi masing aya dina kasehatan, digampilkeun milik rezekina, dipaoskeun yuswana, dipaparit sakinah, katenangan, kanyamanan, katentraman di ieu bumi, ditebihkeun tina mara bahayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugi-mugi ieu bumi janten wasilah kana ningkatna amalia ibadah anu ngalenggihanana sangkan janten bumi anu disebat ku Rasulullah nyaeta baiti jannati, rumahku surgaku, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke panginten dina tiap-tiap riungan, dina tiap-tiap majlis urang sadayana terlepas tina tali paranti kebiasaan urang ngaoskeun zikrullah ku ngalangkungan tawasul ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana harapanana mugi-mugi janten wasilah sababia kana lungsurna rahmat magfirah sekaligus inayah ti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi janten wasilah cukang lantaran sagala rupi hal pamaksadan urang, cita-cita urang sadayana aya dina pangijabah Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, urang sami-sami nginturan hadiah doa ka para ahli kubur wargi-wargi urang, ka para sepuh urang, wabil khusus ka almarhum almarhumah kulawargi sahibul bait anu kahiji Bapak Asep bin Bapak Ujang, Bapak Muh bin Bapak Moh, pami aya anu kalangkung atanapi lepat dina nyebatna Allahumma maha uninga. Umumna kasada jamil muslimin wal muslimat ti masyriq dugi ka maghrib khususna deui ka ahli kubur min hazil qaryah kampung Sukawening. Mugi-mugi marantana sadayana di alam barzakhna masing aya dina rahmat oge magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Sadaya amal saena mugi-mugi aya dina panampian Allah, kalayan sadaya kelepatanana masing dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh panginten abdi kawakilan mutlak ti Bapak Dede kanggo mandu dina awasan tawasul sareng tadzakur
Urang sami-sami fokuskeun manah emutan sareng lisan urang sadayana kanggo zikir, kanggo ngemut ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang sami-sami kawitan wae aosan tabasul urang sadayana ku aosan ta'awuz, basmalah oge aosan anu sanesna.